Kliwon. Bagai acu tepang deui geuningan ieu. Dina Kemis wengi sapertos biasa Jumat Kliwon nyarengan Sohib Kosmo. Aya sababaraha carita dina wengi ieu anu baris dipedar cu. Tapi Omat ulah ngedangukeun Jumat Kliwon sosoranganan. Omat cu bisi aya nu maturan. Lang layangan nu ngarupakeun salah sahiji kaulinan keur barudak. Sigana wae di unggal tempat oge eta lang layangan teh aya. Sajabana ti murah teh dina ngapungkeunna oge teh hese. Sok komo keur barudak leutik anu resep pisan kana lang layangan. Teh sirikna unggal poe ngadu atawa ngadon moro lalayangan teh. Lamun teu boga lalayangan nya ngadon moro heula. Ngudag-ngudag lang layangan anu kapakan eleh di aduna. Tah kaparengan di lembur kuring anu katelah kira condong. Harita keur usum pisan ngadulang layangan. Kadang pan lamun keur usum kitu mah budak oge hese dicarek ku kolot supaya ulah ngadu. Atawa ngadon ngudag lang layangan nu eleh tapi kusabab geus resep. Budak oge hese dicarek ku kolot supaya ulah ngadu. Atawa ngadon ngudag lang layangan nu eleh teh tapi kusabab geus resep. Budak teh dicarek tibatan ngagugu kalah kasok ngahajakeun. Pang-pang namah dicarek soteh lain ulah ngapungkeunana. Ngan anu jadi kahariwang nu jadi kolot mah nya eta dina keur moro atau ngadon ngudag lang layangan pegat. Kadang budak mah tara ninggali tincakeun panon manco kana lang layangan pegat. Ari lumpat ka mana wae. Tah eta nu sok jadi cilaka teh. Caritana kuring harita keur ngadon diuk dina bangku di warung Cikopi nu aya di deukeut stasiun Kira Condong. Lantaran imah teh teu jauh ti stasiun, nya lamun sakirana karsel di imah, nya kuring sok ngadon nangkring di warung Cikopi. Bari nangkring, bari sok ngabandungan jalma anu rek naik kareta. Ari barudaknya lamun ngudag lang layangan teh sok tara ninggali titincakeun. Hese dicarek budak ayeuna mah teh siga kolot. Pugu nu hese dicarek mah kolot ye. Negdregna teh kasieun satalunganan budak sok aya kasieun ku kolot. Hehehe. Nya ketang kaalaman mang keletik oge. Baheula kitu pisan. Eta gerak geus ninggang ngudag lang layanganna teh ka tengah jalan. Tah, eta teh lain picilakaeun hungkul mang. Nya eta kitu. Puguh kamari mah nya budak tatangga hampir-hampiran katabrak. Ngan hadena rem mobilna teh pakem pisan. Gusti.
Keur kuring ngobrol sarupa kitu jeung tukang warung, katinggali aya salah seorang budak anu lumpat. Sigana wae eta budak teh keur ngudag layangan anu kapakan. Eta layangan teh ngalayangna ka palebah stasiun Kera Condong. Eta budak anu lumpat ngudag layangan teh pas pisan jeung obrolan anu keur jadi bahan obrolan. Katinggali ku kuring lumpatna eta budak teh teu nyaho di hareupeun aya legok atau solokan. Anu penting udaganana bisa beunang. Sok padahal ku meuli oge teu sabaraha pan harga layangan mah. Kadang budak mah dina morolang layangan teh dibelaan lulumpatan bari jeung papanasan tara ngingetkeun kana kacape. Nu lumpat ngudag layangan teh ngaranna si Maman. Manehna salah saurang budak anu resep pisan kana morolang layangan eleh. Katinggali layangan anu diudag ku si Maman teh ngalayangna pas pisan kana rel kareta api nu aya di stasiun Kera Condong. Puguh ari keur kitu mah geus tara inget kana picelakaan. Harita si Maman lumpat nguru kana layangan. Si Maman geus teu malire kana sora anu pating jorowok nyebutkeun aya kareta. Kareta api nu keur nyebrut maju tarik. Pas pisan ke arahna si Maman anu keur lumpat murulang layangan. Kajadian anu teu diduga geus teu bisa dipungpang deui. Si Maman lain menang layangan, tapi si Maman cilaka katabrak kareta api. Si Maman korban sirahna kagiles ku kareta api. Kabeh jalma nu aya di pentaseun rel kareta ting jorowok. Sanggeus kejadian si Maman kagiles ku kareta api, loba ibu-ibu nu ngadareuketan. Sok sieun eta nu katabrak teh budak manehna. Kajadianana jadi ngagimbung. Ninggalikeun si Maman anu geus jadi layon, alatan sirahna kagiles kareta api. Teu kurang-kurang ibu-ibu mah anu ngadon ceurik ningali eta kajadian teh. Tong boro ibu-ibu, kuring oge karasa ketir ningali kitu. Ningali layon budak anu umurna 11 tahun ngagoler taya nyawaan. Bari kari awakna, da sirahna mah hancur kagiles kareta api. Sapot kerja mengagimun kitu, katinggali salah seorang ibu-ibu anu rawah riwih. Eta ibu-ibu muru nyamperkeun ka palebah layon si Maman anu geus ngagoler bari baloboran ku getih. Nyaan geuning eta ibu-ibu teh indungna si Maman.
Eta ibu-ibu sanggeus jelas anu cilaka teh anak manehna. Layon si Maman digabruk bari dicengcerikan. Antungna eta ibu-ibu teh ngalangerak kapiuhan. Teu kuat nandangan eta kajadian. Nu ngariung di dinya oge jadi loba nu kabawa sedih. Ceurik ngabandungan kajadian sarupa kitu. Singkat carita, layon si Maman pada ngagotong dibawa ka imah kolotna. Saterusna, eta layon dipulasara harita keneh. Layon si Maman dikubur baringan awakna hungkul, da sidik sirahna mah teu kapanggih deui. Sigana wae ancur kagiles ku kareta. Kasedihan geus lain catur keuneun keur kulawargana. Kasdi jeung kahanjelu keur indung bapana anu ditinggalkeun. Budakna anu keur mejeh-mejehna lenger. Nu memejehna bilatung dulang. Peutingna sanggeus si Maman anu cilaka kagiles kareta. Kaayaan di lembur kuring jadi tiiseun. Karasa jadi jempling. Samaladur bedug Isa. Warga teh geus ngarampih. Komo barudak mah geus taya nu wani kaluar ti imah. Kuring ngarasakeun eta kaayaan anu sarupa kitu. Kiara condong jadi jempling siga gaang anu katincak. Dina peuting kahiji jeung peuting kadua mah di lembur kuring teh taya kaanehan nanaon. Nganinggang peuting katiluna mimiti aya warga anu hariwes-wes nyaritakeun kajadian peuting tadi. Basa ditepungan ku si Maman anu geus cilaka kagiles kareta api teh. Saterusna teh teu sirikna unggal peuting. Tatangga-tatanggana si Maman di daratangan. Kejadian tiap lewat jam 12 peuting sok aya nu ngadon kakaterokana panto. Tapi ari dibuka taya sasaha. Eta nu sok ngetrokan panto teh bari ceurik. Sarta ngomong menta tulung. Hayang dipangneangankeun sirahna anu eueuh. Tolongan. Pangneangankeun sirah. Pangneangankeun sirah Maman. Pangneangankeun sirah Maman. Kiara condong jadi geger ku ayana si Maman anu marakayangan.
Nguborangan mah ngadon indi titirah lamun peuting teh mondok di imah dulurna. Geus loba imah anu didatangan bari diketrokan ku maman anu marakayangan. Maman sok datang bari minta tulung ke sakur anu didatanganana. Pak RT, kumaha ieu cara nanggulangi kejadian ieu teh yeuh? Ieu mah kudu datang kanu bisa, pikeun netepkeun arwah si Maman. Nya sanajan teu ngaganggu ge tapi da sieun atuh Pak RT. Nya sugan we ari terus diikhtiaran mah aya hasilna. Karunya ka warga anu imahna deket rel. Hiji mangsa ka imah RT aya nu datang salah saurang aki-aki. Eta aki-aki teh geus apal kana kaayaan di lembur kuring. Layon si Maman anu marakayangan neangan sirah. Kudu ditetepkeun deui. Si Aki minta disadiakeun kalapa beureum keur syarat pangginglarna. RT oge teu mungpang ka si Aki anu rek bubaran, nu rek nengtremkeun lembur tina gangguan arwah nu marakayangan. Si Aki ngalaksanakeun tugasna. Kalapa beureum ku si Aki dikuburkeun di kuburanana si Maman. Geus kitu si Aki ngadoa sangkan arwahna Maman teh teu marakayangan. Sanggeus beres ngalaksanakeun ritualan, eta aki-aki teh inditna teu bebeja. Manehna teu katinggalieun inditna. Nyaho-nyaho eta aki-aki teh geus eueuh. Sanggeus disareatan mah Maman tara marakayangan. Kaayaan lembur kuring kiara condong ting trim deui. Mama nusok datang ngetrokan kana panto geus tara aya. Kiara condong balik deui kaos mimiti. Kuring ngarasa nganuhunkeun pisan ka aki-aki anu misterius anu geus netepkeun arwah anu marakayangan. Eta si aki-aki ari ngaku nama ngaranna teh Aki Cakrabuana. Nganduka di mana ayeuna ayana eta Aki Cakrabuana teh. Kinten saena
5 tahun ka tukang, pabrik tempat kuring digawe teh bangkrut. Atuku ayana kajadian kitu, nya kuring usaha dagang hayam goreng jeung emang di Cibeber Cianjur. Kuring di Cianjur jeung pamajikan cicing di imah kontrakan di daerah irigasi. Pas sore harita hujan kacida badagna, hujan angin dordar gelap. Ba'da maghrib hujan kakarek raat. Harita kuring keur ngobrol jeung emang. Mang, Hoi, jalan nuka irigasi teh cenah banjir aya kana satu urna. nya, cek tukang ojek ya gitu, Jang. Rek jalan ka mana atuh? Engke balik ari banjir jalan mah. Ah, abdi mah jalan mapai rel we, Mang. Ame motong jalan, ngarada deket deh, Mang. Mun bisa mah ya, tong jalan karel. Engke we ngadaguan orotna cai. Jeung deui, jalan ka palebah dinya mah sok loba kacaritakeun. Yeuh, dengekeun nya. Cenah, sok aya budak hideung ngadon dulumpatan, ngagokan jajalaneun. Kuring balik ti imah emang bada isa. Kuring lempang mapai-mapai rel kereta api. Beuki lila, beuki jauh ti imah emang, jeung kaayaan, beuki poek. Caangna jalan, satapa-tapa ku caangna senter leutik, anu kabeneran dibawa. Stasiun Cibeber geus rada katingali, najan teu pati jelas oge, sabab ku poekna peuting. Beuki peuting kaayaan beuki poek mongkleng. Katambah ku poekna kahieuman tangkal sukun anu cingrung gunuk rajeg di sisi jalan. Antugna kuring anjog ke palebah stasiun Cibeber. Kaayaan di palebah dinya asa leuwih paroek. Ongkoh we stasiun. Kaayaan stasiun eta salian 3 euman nya matak pikasieun. Tapi sok sanajan kitu kuring neruskeun leumpang kuring. Sabot kuring keur jongjon leumpang. Ujug-ujug pelenghir ka ambu ku kuring, bau hanyir meni melenghir. Kuring leumpang teh bari rada luak lieu ka kenca jeung ka katuhu. Sabab mimiti kuring ngarasa keung. Bulu punduk cing puringkak. Kuring bibiri gidigan. Sajeroning kuring keur leumpang, ujug-ujug kabayangkeun nu lain-lain. Jeung inget kana caritaan si emang tadi. Kuring ngarandegeun lengkah, sabab kadengena aya sora awewe anu gogorowan nyalukan kuring. Kang, liren heula atuh sakedap. Kuring ngareretan sabudeureun eta tempat. Barang red kapalebah gigireun tangkal sukun.
Katinggalina ku kuring siga aya saurang awewe sok sanajan rada tepati jelas oge. Katempona eta awewe teh ngagupayan ka kuring. Waduh, aya awewe. Coba peting-peting kieu keur naon nya? Ini asa karunya. Kang kadi heula sakedap. Tulungan abdi. Ngadenge kitu kuring terus nyamperkeun ka eta awewe. Pamikir bisiknya eta teh salah seorang awewe anu perlu ditulungan ku kuring. Ngadadak leungit kasieun jeung pikiran anu teu pararuguh teh. Nu jelas eta awewe teh kudu ditulungan ku kuring. Mun nya teh mah butuh bantuan. Sanggeus deukeut ka eta awewe, kuring nanya ka manehna. Aya pikersaan naon neng? Manawi aya anu priyogi ku abdi dibantos? Upami kersamah pangjajabkeun abdi sareng pun anak. Bade muli ka mana kitu? Sareng di mana putrana? Abdi wangsul ka Sukabumi. Abdi dipijeun ku Kabogo sareng pun anak di dieu. Eta awewe teh leungeunna nunjuk ka palebah jeroeun stasiun. Barang kuring ngareret ka palebah jeroeun stasiun. Kuring reuwas sabab aya saurang budak anu buukan sarta awakna hideung. Manehna bubuligir teu make baju. Eta budak keur lulumpatan siga anu keur anteng ulin. Nampok kitu mah karasa awak kuring jadi cingkleper, tuur nyorocot, paham oge teu bisa nyarita. Kuring beuki reuwas sabab awewe anu aya hareupeun teh ujug-ujug seuri ciciri hilan, semu atoh nyengsirikeun kuring anu ngarasakeun kasieun. Seurina eta awewe teh kadengena pikasieunun. Beungeutna eta awewe teh jadi robah. Beungeutna jadi sepa siga eueuh getihan. Buukna ngarumbay, panonna molotot buburi lengan ka kuring. Katempona leungeun eta awewe siga anu rek ngarawel kuring. Kang, cing karunya ka abdi. Panganterkeun abdi balik. Abdi geus ngarasa capek. Geus ngarasa capek cicing di dieu. Ningali kitu teh kuring jadi lain karunya, tapi kuring jadi sieun. Kuring kontan luncat ngajauhan eta awewe anu nyatana mah geuningan juring. Kuring langsung lumpat ninggalkeun eta tempat bari gogorowokan. Tayohna wae sanajan kuring jojorowokan, taya saurang-urang acan anu malire. Kacape geus teu dirasa ku kuring. Kuring terus lumpat satarikna. Rarasaan mah eta awewe teh asa terus wae nutur-nutur kuring anu keur lumpat. Kusabab kaleuwih teuing ku capek, satepina ka imah kuring teu kaburu asup ka jero. Sabab kuring kaburu leuleus balas tina lumpat jauh. Antugna mah kuring teu inget di bumi alam. Kuring ngalungsar kapaehan ngagoler di lawang panto. Isukna kuring sadar keur diriung ku tatangga. Kuring ngadongengkeun kajadian anu tadi peuting ka alaman. Ngeunaan manggihan budak hideung jeung indungna di palebah stasiun Cibeber. Sanggeus ngalaman kajadian kitu, kuring jadi gering. Kuring geus diubaran ka dokter. Tapi tetep kuring teu cager-cager. Malahan kulawarga ti Majalaya dararata ngadon ngalongok bari rek ngubaran kuring anu gering.
Salila kuring gering teh sok nempo aya budak hideung jeung indungna di imah. Eta budak hideung jeung indungna sok ngadon nangtung di juru lawang kamar. Nyaku ayana kajadian kitu, kuring dibawa balik ke Majalaya ku kulawarga kuring. Cager-cager teh diubaran ku kolot di Majalaya. Kajadian anu kaalaman ku kuring teh basa stasiun Cibeber Cianjur salila 3 tahun teu dipake liliwatan kareta nu jadi lantaran terowongan lampegan nu ngahubungkeun Cianjur Sukabumi runtuh. Nya cenah ceuk carita di eta stasiun teh pernah aya mayit awewe anu keur reuneuh.